Giat acara gelar budaya Dewan Kebudayaan Kabupaten Garut kedatangan Bupati Wakil Bupati waktu Kang Iwan. Mudah-mudahan ini jangan serasa hiji ciri ngawangun rasa ngapakta karangan mangga biasa cari di tempat representasi saya bikin Bapak Wakil Bupati biasa sasarangan giat ngawangkong di bebancong di sonten anu ayeuna. Barakatuh sampurasun. Sakali deui. Sampurasun. Selamat sore warga masyarakat Kabupaten Garut. Perkenalkan nama saya Sipa Mutmainah Sumiraj bersama rekan saya Nandang Mulakede. Pada sore hari ini praktisi budaya pemerintah Kabupaten acara kebudayaan Kabupaten Garut ieu lembaga anu masuh budaya anu parantos dipitonkeun aya rasukan Sunda Quran angin Allah anu kagungan. Tapi manusia wajib murasara sapodotina kehidupan sewang-sewangan bikin jaga di yaumil akhir urang papagih tina kabagjaan. bajigur Anu sakieu sederhanana anu dikahormat Bapak Kepala Balai Pelestarian Nilai Budaya Provinsi Jawa Barat. Jazakallah Pak. Tos kersa jauh-jauh. Hatur nuhun Bapak. Tos tiasa nyarengan surang simkuring sabaraha kanca. Anu dikahormat oge para inohong rasa nganti kena dirina mikanya kena sarakanana pikeun ngamubule nilai-nilai budaya anu ngawalan tina niat nu hade insyaallah jaga bakal pepengna jeung kahadian ka pembina oge pamantan camat hatur nuhun Pak Haji reng-rengan budaya abdi Iju sadayana Ki Maher Aki panunjuk hapunten bilih disebat Cumagug bilih disebat awon babasan simkuring Cumari mun ku urang teu dilengkahan ku urang teu dicobaan moal karasa kumaha hampangna simkuring salaku pupuh Dewan Kebudayaan Kabupaten Garut eta hiji cara hati sadayana nu nyaah ka Garut bebeurieun teu bisa mere harta bebeurieun teu bisa mere benda tapi ngan bisa boga pamikiran-pamikiran anu bener-bener kaluar tina hate sanubari ningali kaayaan Garut anu sakieu buktina sakieu nyatana anu can bisa adil ka salarea sok nyeri hate itu ningali tukang sok nyeri hate ka tukang nyanyi nu baheula mah gagah bisa nyanyi naon wae tapi geus nincak ka kolot ngajawab sampurasun oge bari batuk rampes ku bakat lapar
pangampi papayung agung anu bener-bener geus nyaah ayeuna geus 2 kali nyaahna anjeunna kudu leuwih nyaah deui tilu kali nyaahna. Amin. Amin. Insyaallah pasti pakepung jeung kabagjaan. Kurang masyarakat anu sayana anu bener-bener nyaah. Lamun geus loba puasa pasti urang ngaharep ku rasa tajil. Lamun geus urang tajil pamikiran sadayana yen setiap aya persoalan urang ajengkeun ka papayung agung ieu pamandangan sadayana. Alhamdulillah rasukan-rasukan Sunda masih keneh jadi tuan rumah di sadayana maju. Amin. Wajib maju. Wajib. Hayu urang babarengan tekadkan ku bismillah. Hayu urang sasanangan ayeuna. Rumaos sim kuring teu bodo-bodo acan tapun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kebudayaan Kabupaten Garut. Mudah-mudahan sanes kanten niat maksad anjeunna aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kebudayaan Kabupaten Garut, Bapak Iwan Trisnadiwan. Waktu dan kesempatan kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati Pak Wakil Bupati, alhamdulillah para tersebut saya urang ngawangkong di Babancong. Atau kasadayana para uleman sami-sami hadir di acara pembina Dewan Kebudayaan Garut. Sangat bersyukur bahwa masih ada kaula muda yang masih ngangumulek dina budaya ieu teh aya budaya bersih, budaya lingkungan. Simkuring secara pribadi ngerasa reus dina acara ngawangkong. Simkuring sok emut nuju alit di dieu. Di dieu teh aya televisi. Kapungkur lalajo teh da ngariung di dieu. Ieu saksi hidup penginten simkuring bada caket di dieu ti Ranggalawe. Lalajo teh di dieu aya televisi. Tah ayeuna kaalaman deui samasa pensiun nembe 2 stasiun simkuring teh. Tah ku ayana kieu bagi lempong ya. Kami punya saung legok lempong. Di situ ada alat-alat atau benda-benda yang sangat buhun sekali. Inilah yang mungkin kami terus dipertahankan. Ya. Terus untuk mengenai 8, alhamdulillah yang adik kurang. Itu saya dari pengalaman kami bekerja di lingkungan hidup, yaitu Gunung Nyaya, Tegal Kayan, Gawir Awian, Legok Jaya. Kami dengan rasa bangga membuat sebuah lagu yaitu Kawih Cikaraca. Nah, mungkin kalau cuman mungkin dari sambutan dari kami, saya sebagai pembina sangat mengapresiasi hatur nuhun Kang Diwan yang telah bisa melaksanakan apa yang diharapkan kita bersama. Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sampurasun. Rames. Wilujeng sore, selamat sore Bapak Ibu semua. Pertama yang saya hormati Bapak Dr. Helmi Budiman. Terima kasih Pak. Pembina itu banyak. Yang Pembina Garut, Hajiwan, dan tentu saja pada kesempatan yang berbahagia diberikan kehormatan oleh Kang Iwan selaku Ketua Dewan Kebudayaan. Tentu saja bekerjasama dalam konteks kemajuan kebudayaan. Syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Kegiatan semacam ini ya, satu titik kebudayaan menjadi bagian dari bahwa dalam konteks Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2017
kehidupan bagi semua. Dan ketahanan pangan itu sendiri tidak lepas dari aspek kebudayaan. Karena tradisi juga menopang kepada beberapa aspek, terutama terkait dengan ketahanan pangan. Di provinsi sendiri sudah menggalang semacam kerja Wakil Bupati adalah unit pelaksana teknis di kebudayaan, Kementerian Pendidikan. Lalu kita sudah melaksanakan semacam kerjasama dengan Dewan Pemajuan Kebudayaan, juga inovasi dalam konteks pembangunan kebudayaan. Untuk itu kami akan menjadi bagian penting dalam proses pembangunan, tapi yang paling penting adalah bahwa proses pembangunan kebudayaan juga lebih mikro. Dan saya kira itu menjadi tantangan kita Di Kabupaten Garut, Bapak Dr. Helmi Budiman. Waktu sareng amatan disanggakan. Anu kusimkuring hormat Kepala Balai Pelestarian Nilai Budaya Provinsi Jawa Barat, Bapak Jumhari SSN Bung, Anu Kepala Pos Masih KG Kang Iwan Trisnadiwan, masih dipanggil Pak Camat gitu kan. Jadi lamun keur ngareum camat aya anu nyakakak pasti aya Kang Iwan gitu. Oke. Bapak Kapolsek Garut Kota, anu kusimkuring hormat dari Disparbud Kang Wawan, anu kusimkuring hormat pun lanjut hadir Kang Asep Channel di acara ngawangkong di Babancong. Jadi namanya ngawangkong saksi emot karena iya simkuring mah kongres gitu. Di ngawangkong teh kongres. Ngawangkong kudu nepi kaberes gitu kongres. Di Babancong anu ngarepikeun ngariung upacara sareng sajabina ieu Babancong tempat inohong. Jadi ini hiji di tengah-tengah mudah-mudahan kungahijina masyarakat sareng pamarentah tiasa langkung sae dina ngawangun kabupaten anu sama-sama ku urang dipikat cinta rasa di ngawangun rasa. Oke, ya alhamdulillah. Kuring ngaturkeun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Janten nu namina ngawangun rasa ini luar biasa. Margi naon? Margi rasa teh satu hal yang sangat penting. Kira gitu, ya. Jadi di ngawangun ge orang teh kudu komplit memang ya. Sana sungkul cerdas di dieu ya. Dina pikiran, dina emutan, dina perencanaan, dina evaluasi oke kita emang ngerasa ya. Bahasana ngalagu ya. Dina sudah naon ngalagu teh terus teh kawih ya. Kawih naon deui geuning seueur istilahna teh. Ngahaleuang. Kan beda kan ngahaleuang, beda kan hatena. Komo lamun maca Quran nyebut teh galindeng cenah aduh gitu. Sim kuring masuk merenung ieu bahasa teh hartina hiji tapi rasana beda-beda. Model jatuh bahasa Indonesia, bahasa Sunda mah loba geuningannya ti sorolok, ti seureuleu, ya, ti gulawir, ti palebuh, anu deui, ti gubrag, ti kusruk ya. Jadi sim kuring kali Sunda mah rasanya luar biasa ya. Sareng rasa teh Bapak Ibu sadayana pergi pisan termasuk di ngawangun. Di ngawangun teh perlu rasa. Enak orang ngobrolkeun kemiskinan di Kabupaten Garut ya di hati simkuring ya. Budaya gagah ya. Tapi juga berasa gitu ya. Rasana positif. Ini memang atau non ya Kang Jiwan ya, keprihatinan Kang Jiwan keprihatinan simkuring oke sok lah da urang sama didinya komo orang bicara ayeuna cenah angka stunting urang ya
memang angka stunting bintang 4 ya. Jadi ulah aya pikiran tina bambu tina kayu teh eta rutilah tidak layak huni ya, cuman salah satunya adalah bersih komo lamun misalkan tina palopo seperti keherang gitu nya kai handapna kai herang gitu lah gitu ya, resep saya mah gitu kan jual tina kai mah haneut lamun tilu teh gedeungannya haneut mun tina palopo hati-hati sok kecepet. Itu sakita we ti sim kuring ya. Orang supaya ya kegiatan dia terus berlanjut, nah setiap tahun, nah setiap 6 bulan atau kumaha wae nya orang bismillahan gitunya. Ya pokoknya mah orang awalan heula ayeuna orang bismillahan heula, mudah-mudahan kegiatan dia ngarupikeun kegiatan rutin anu tiasa ngahijikeun antara rakyat sareng pamarentah. Yuk orang sasarangan. Bismillahirrahmanirrahim. Ngawangkong di Babancong, saya Wakil Bupati Garut ya menyatakan mulai hari ini hari apa? Hari Sabtu tanggal 3 September 2022 dinyatakan dimulai. Kudu sadayana atau kada sadayana? Sasarangan Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Biasa sasarangan urang buka acara ngawangkong di Babancong perdana, Pak. Biasa orang sasarangan peresmian iya. Tepuk tangan. Alhamdulillahirabbil alamin. Hatur nuhun. Anu salajengna foto bersama Pupuhu sarang Bapak Wakil Bupati. Rasa ngakontal harapan sasarangan Pak biasa. Hari ini. Mudah-mudahan acara ini menjadi aspirasi masyarakat di Kota Garut. Bapak Wakil Bupati Kabupaten Garut Maparantos ngabuka acara perdana ngawangkong di Babancong. Anu salajengna acara inti nyaeta ngawangkong di Babancong. Budayawan Kabupaten Garut Ki Maher, Bapak Kepala Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Garut, Bapak Iwan Trisnadiwan selaku Dewan Kebudayaan Kabupaten Garut, Pembina Dewan Kebudayaan Kabupaten sebagai seniman serang Ayah Eyang Dadang atur nuhun Bapak Dadang Bunyamin parantos kalengahan aki oge ibunda bunda oki aya oge aki Ar-Rahmanu sifat murah Ar-Rahmanu asnasi Ya Muhammad Rasulullah Amit amit mukir calik rek dindoa ngalakon supaya narakas alas tatarukan tataruk ke anak incu sorangan. Alhamdulillah wonten tos dibuka kudu aja nubulikeun ka pemerintah itu bisa oke nubulikeun ka masyarakat tapi eta pikiraneun balarea tah ku ngawancong di Babancong ieu hayu urang sasarengan ngemutan mikiran kumaha carana ngarengsekeun permasalahan sababu sababna di Garut
alih fungsi lahan nu tadina leuweung geledegan, nu tadina gunung-gunung leuweung ayeuna tos dibabadan, tos rangsak didamelan sebagai tempat ya cagar alam. Kita illegal logging, kai-kai dibabadan. Salajengna illegal mining. Ilegal iya. Terus selanjutnya kebijakan-kebijakan pemerintah juga yang mengakibatkan hutan ini rusak karena kayak Jadi lain wangkul kewajiban pemerintah ternyata, tapi kewajiban rakyat oke. Urang kolaborasi, urang menerke. Hatur nuhun. Widian simkuling nyangakeun salam kasalamatan, salam kaislaman, salam mengajadikeun urang pinuju kaihsanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan nitisna dina diri sing notos ka urang sadayana, amin ya Allah ya rabbal alamin. Moal panjang lebar cumarios salah sawios budaya kimaher wa pangersa urang Garut tingali we, para bapak dihareup, para ibu di tukang, para baneun pabalatak, barijeng tisuk-isuk dan keparaban. Nu jadi kabingah bener nu opat bakal karasa nikmatna lamun niat tujuan jeung cara nage bener. Allahu Akbar. Sakali deui bener cek pribadi, bener cek umum, bener cek hukum jeung bener cek Gusti bakal karasa nikmat lamun niat jeung tujuan dan cara nage bener. Tapi mudah-mudahan DKKG konsentrasi di belabah etana. Sadakur muntang-munting mantang deui ka Gusti. Tasakur nyaeta ngabuktikeun nembungkeun naon wae kahebatan Gusti anu dina diri, ngamangfaatkeun sagala kahebatan Gusti anu aya dina diri, nu mangpaatna loyog jeung parentah Gusti. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tagak tapakur, tadakur, tasakur, tapi aya nu heula tuh jadi sameme eta nu tilu urang tadabur heula meureun. Jadi tadabur mah urang teh ningali heula ieu nu mana leuweung anu geus gunul, nu mana leuweung anu masih kena ngemplok heja eta geus eueuh tingalieun sateh. Tah kitu ceuk kimaher teh mah balik deui lain soal DSP ieu mah. Maher ngeunaan lingkungan. Heeh. Kita yang salah dina sistem gitu. Naon atuh urang aromean, balik deui kana diri sewang-sewang. Rasoki kumaha ki? Kimahen. Tabe pun sampurasun. Ampes. Manawi kabujang simkuring dua tema. Hiji Garut alam surgawi, kedua Garut Sarakan Jadi Amparan Jati. Para mirsa anu tigin sareng eman ya, enten imalah naon apresiasi ngawangkul di babancong we. Da kadang mah anu sanes. Garut alam surgawi jadi tahun 1828 aya pelancong romantik Timur Tengah siga budak oki ya namina. Namina teh Abdullah Assegaf. Ngadamel novel anjeunna linggih di Garut. Di halaman-halaman awal tadi disebutkan menuju anjeunna di Surabaya ka Bandung nalika tos lebet Tasik teh Ciamis ka Tasik beras ka Garut tidinya dicarioskeun dina halaman awal rehi anjeunna kagum kagagas ku alam endahna Garut. Urang sadaya Walanda promosi ka Jomantara nalika ningali kaendahan Garut disebatlah promosi nate Swiss Van Zappa. Promosi ke Eropa kadarieu ka Garut saurang teh ulah wa ka maot lamun teu acan ka Garut gitu. Nah Charlie Chaplin ka dieu 2 kali.
eta ieu nujukeun harita itu Garut sebagai alam surgawi anu curcor cai ti hanatna tajri mintah tihal anhar tatangkalana naon teh tangkal-tangkal pituin nyambuangkeun hawa anu teu panas teu tiris nyaeta loba sajaroh wala taqroba hadhi sajaroh ceuk eyang mah ulang adeukeutan eta tangkal pituin wala takunana minatul limin maka anjeun kaasup karek ngadeuketan komo nuar kitu salajengna wahurun in nyaeta bidadari gelis menjadi surga kayak bidadari. Nah, eta Fatat Garut digambarkan gadis cantik dari Garut. Jadi alam surgawi. Eta hiji. Kedua, Garut nanbe Garut sarakan jadi amparan jati anu bisa naon teh ngauningakeun urang kana jati diri. Tempat urang gumelar tapi tempat urang menemukan kesejatian diri. Nah, eta kumaha? Janten upami Sunda, upami Garut Sunda. Sunda teh aya Sunda, aya Kasundan, aya Pasundan. Jadi aya Sunda, aya Kasundaan, aya Pasundaan. Jadi Sunda sebagai ajen, Kasundaan kumaha ngalaksanakeun ajen-ajen Kasundaan